Dongeng Nang Beo, Raja Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudei sareng pidangan dongeng Sunda emang bade ngadongeng di neraskeun hanca dongeng anu katuna dina jejer carios Raja Telu. Atuh mugia baraya nu setia manco ka dongeng emang tiasa kahibur ka dongeng emang sosanaos dongeng basajannya. Oke aya dina kasehatan lahir sinarangan batin dilancarkeun segala rupina. Atuh tong hilap di rerojong ditarawelan tombol subscribe-subscribe-nya. Kanggo kamajengan channel emang supados emang langkung sumanget dina ngadongengkeunana aya seueur anu ngupingkeun namanya. Atuh mangga nganuhunkeun kana parantos like oge komen. Mangga mitra urang teraskeun ieu. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Si pendi lembang we mapai-mapai jalan anu jauh kaditu kadieu sakapeung kukurubutan dinu balas sakapeung maribir ka sisi gawir da pugu pikeun nuju ka imahna adina ki jalung tinu lelah ki bajul kudu ngaliwatan pileuweungan anu berasna teh ka pilemburan ari ku dikeureuyeuh mah teu karasa si pendi teh geus tepi we kana dituju. Iya lembur cenah ki bajul teh moal bireuk deui jiga nama. Tinggal ditanyakeun we labah-labahna mah lah. Ceuk si pendil bari asup ka jero lembur leumpang we. Ka jalan pilemburan. Eta lembur teh kasebut lembur Cipahing. Bener we teh se nanyakeun imah ki bajul. Da puguh geus kasohor. Geus kasohor jadi dukun anu sakti di eta lembur. Si pendil basa tepi ka imah ki bajul kadatangan hati matak ngagetkeun bikin ki bajul mah. Sokomo basa ngadenge beja lamun ki jaluk teh. Nu jadi lanceukna geus ajal binasa. Kadenge harita teh ki bajul manehna keur cacarita. Ya lanceuk aing teh geus kojornya. Nah gering atawa kumaha meniwa bejana lamun gering teh pendil. Eh sanes alatan gering kang tapi ajal binasa akibat eleh jajaten pasien yang harapan si wijana eta dukur anu ngabelaan urang lembur Ciasem. Ngadenge beja kitu ki baju teh langsung nyak beureum tuna ka kerot bakating gua amek. Ai bay alatan eleh jajaten. Na boga pasuala naon. Jeung si wijana euy. Keur aing mah sia teu percaya lanjeuk aing nepi ka eleh. Siapa bae kacakanya aing can aya dukun nu mampu ngelehkeun wae nu jadi lanjeuk. Ari lain aing sorangan jeung ki jarama euy. Eh, laras. Eta si wijana teh hebat, Kang. Hebat pisan. Ke. Sekanya aing macan aya nu can kungsi ngadenge aya dukun anu ngaranna si wijana euy. Nah urang mana eta si wijana teh? Ah? Duka teuing, Kang. Nu jelas mah nunggeus melaan urang lembur Ciasem we. Jadi maneh kitu apanya? Aing jadi penasaran. Nah saha eta si wijana teh? Pokona mah hutang pati kudu dibayar pati. Eta si wijana teh kudu kojorin leungeun aing. Heh, nya sae we ari bela kana janten lanceuk mah Kang. Tapi kade we ulah nepi ka Akang geus sarua cilaka. Ih, si laing mun tong ngaremehkeun ka aing. Cik pangrasa mah diwongkon ieu mah.
Can ayah dukun anu mampu mapakan ilmu aing euy. Jadi si Wijana bisa dipastikan bakal koit. Mohon percantan lah, Kang. Percantan karena kehebatan akang. Ngan tetep we kudu waspada tur ati-ati. Da si Wijana teh lain musuh anu enteng, bukti nama dijaluk nepi ka ajal. Benar euy. Ke ari si aing rek nerus ka mana ayeuna terus ayeuna teh. Ah. Lantaran geus teu boga dunungan rek cicing we di dieu. Kira-kirana moal kaberatan. Nyaheung syukur. Alus. Geus we sia mah cicing di dieu. Malah udah dia wono babunta bantu euy. Atuh si pendihil teh bunga di aku mah ku eta ki bajul. Rek ngadon tumetep wae di dinya cenah. Mitra kaum dangu singkatna carita. Ki bajul anu ngadenge lamun nu jadi lancek na teh geus ajal binasa ku Wijana manehna teh langsung. Muncak amarahna. Tangtu we cenah kudu dibalas. Wijana kudu dipateni. Atuh geus teu loba mikir panjang. Manehna teh langsung asup ka kamar khususna. Rek ngayakeun balitungan. Tapi bikin Ki Bajul oge teu gagabah estu hati-hati naker. Malah nyoba-nyoba ngimpleng kekuatan Wijana. Geus aya di jero kamar khususna geuk diuk bari nyangkareupan parukuyan. Panuhna dipeureumkeun mata batinna teu dipuseurkeun ka Wijana. Menang sekedapan makin Bajul teh can waka benda ketingali tarangna teh ngariut kawas anu kerung sawab jelas cik paningali batina eta nu nelah Wijana teh teu bisa ditoropong atawa diimpleng sabaya haseup hideung anu ngahalangan ya atuh Ki Bajul teh benda gerendang we cacarita sorangan ayahe. Nasya, asya benar si Wijana si kurang ajar teh. Waing teka tong. Jing teka sawang gak kuat anana. Hebat, oh kita bang keluk teh. Tapi ulah disebut si Bajul murid naks kijara. Lamun teu bisa maragat kenyawa si Wijana. Gitu ari tete cek Ki Bajul manehna teh. Geus ujub pria jeung takabur we bakal mampu maehan Wijana. Atuh ari geus kitu mah manehna teh kaluar we. Ti jero kamar khususna. Marentah ka si pendil pikeun neangan kekembangan. Hei pendil. Wayana si aku kudu ka neangan kembang euy. Ajakan bade ganusia jena. Jawab dewek bakal ngayakeun tindakan ka si Wijana. Mangga. Kembang naon wae? Naha kembang ros, kembang malati, atanapi kembang sedap malam. Teangan we, kembang ros beureum euy. Dewek bakal migawe pagawean. Ganjangan ka itu. Mangga. Atuh geus kitu masih pendil teh koloyong we manehna teh. Rek neangan kekemakan, ngekembangan, ngajakan badegan usejena. Satu tasna hasil mawa kembang langsung dibikin ka eta Ki Bajul atau Ki Bajul teh sup dewe ka jero kamar khususna. Kek di diuk sila meneko hareupeun parukuyan gur parukuyan teh diseungeut. Kamu menyana manis sengit yang buang minuhan yang tarohangan kamar. Ayeuna mah ku aing bakal diteluh si Wijana teh moal geus moal dibere ambun. Kitu ari teh cicik eta Ki Bajul. Manehna teh geus rek kami mimitian ngirimkeun teluh pikeun mateni eta Wijana tangtu we teh teluhna teh nu dikirim ku Ki Bajul.
lebih hebat batan anu dikirim mungkin kuki jaluk anu jadi lanjekna. Satu tasna harita manehna teh ngarapal jampe atawa mantra-mantrana. Dikanya hoan dilhurin suhunana teh aya gulungan seuneu anu sagede bal. Eta gulungan seuneu teh warna teh biru. Gempur we hurung. Tekung sila pelesat. Eta gulungan seuneu teh ngapung ka awang-awang. Bekilila bekiti katingali leus wae ngilas. Di baju anu jadi kamar khususna manehna teh bari seuri. Rasakeun Syawijana. Teluh naga wiru nu bakal maragatkeun nyawa sia. Kitu ceuk Ki Bajul. Geus yakin karena kehebatan teluhna. Caturkeun di tempat sejen Wijana nu keur diteluh. Keur jongjon we leumpang mapai jalan satapak anu jauh ka ditu ka dieu rek ngajungjuk ka lembur. Barang keur jongjon leumpang Wijana teh ngadadak ngeureunkeun lengkahna. Sabab kasikitan batin Wijana bisa nganyahoankeun aya serangan musuh anu bakal nyelakakeun ka dirina. Aya nu nyerang ka aing geuning. Di mana jeung sahanya? Tapi keun we hayang nyaho. Jeuk Wijana bari manehna teh. Waspada terus tanggah ka luhur awang-awang. Bener we harita teh katingali aya nu ngebelesat di awang-awang. Ngempur hurung. Jelas katingali ku Wijana mah. Eta nu ngebelesat teh nyaeta orain haga anu kacida gedena. Malah kawas rek nyirorot we turun ka lebah manehanana. Jadi ieu nu rek ngakalakeun aing teh. Heun sia. Bakal ditewak nu kitu batut mah. Cik Wijana manehna teh bari ngadago we kadatangan eta orai. Orai naga anu geus nyirorot. Kiwari teh bari ngaburakeun seuneu ka Wijana. Seuneuna teh warna biru. Tapi Wijana teh manehna tagen ti nyingkahan eta serangan. Sebor cebrot cebrot eta seuneu teh. Kiwari mah geus ngahuru awak Wijana. Tapi Wijana teh tagen da pugu aya bayangan hideung anu ngabulan kana awakna. Atuna jan dihuru ku seuneu tapi teu naon-naon. Eta orayna gawiru teh terus wae ngabura ku seuneu. Bekilila eta orayna teh kawas anu ngikideg. Mun cara jelemana mah kaget meureun. Da eta anu dialapatina teh bet pohara kuatna. Wijana anu teh tadi cicing ayeuna mah leungeun katuhuna teh diacungkeun ka lebah naga wiru. Atu eta orai siluman teh kawas anu ileg-ilegan. Kawas anu nyekek weh. Panona harita puria bunceli kawas rek bijil baka tingku engap jeng nyeri merenan. Saha siate heh. Saha anu geus nitasia. Kitu harita teh Cik Wijana. Atuh eta orai naga wiru teh. Tewaka bisa nembalan da punggu ceklan. Leungeun Wijana nu sakitu kuatna. Nah siate teh ngajawab. Meureun teu bisa ngomong. Ku aing bakal dikenoran sia. Hayo. Gancang jawab deuleu. Eta urai naga. Geus teu karasa eungap teuing. Kadenge ari teh urai teh cacarita. Ampun manusia. Aduh. Alah. Ngaran kula teh naga wiru kula teh dititah ku Si Bajul. Ampun kitu ceuk eta orai naga ampun-ampunan. Heh
Jadi sia teh Nagawiru dititah ku si Bajul. Nah sah si Bajul teh. Cek Wijana hari teteh bari manehna teh tumanya di kaeta orai Nagawiru. Eta orai teh kawas mu ngabejakeun saha Ki Bajul. Uguh wae tukeun Wijana teh manehna teh amakeun. Cekelan kanu beukeung eta orai naga teh beki di tarik jika nama daya telengin Wijana teh kawas anu ngepel musirkeun kakuatan. Jadi beuheung na eta orai teh kawas anu nyak teh leuwih kuat. Soksia, lamun tengah jawab, mane bakal diparagatkeun nyawa ku aing, bakal diancurkeun deuleuh. Ayeuna dikenoran deui, wayahna kudu dijawab. Kitu cek Wijana teh ngancam. Sabada dikenoran deui eta cekelan anu nyangreut kana beuheung. Eta orai naga teh nembalan deui. Ki Bajul teh, oh, nyaeta anu rek balitungan. Sabab nu jadi lanceuk nangis di kojoran ku maneh, Wijana. Jadi kitunya. Jadi eta si Bajul teh adina si Jaluk. Benar. Benar pisan. Jadi kitunya. Heh. Syukur ari kitu mah mane geus ngajawab kana panganyak ti kula. Ayeuna moyahna maneh kudu init balik ka sarakan sia. Tong coba-coba rek balik ti ka si Bajul. Sabab lamun coba-coba ngabantu dikasih Bajul, daek di utuh etah. Sia bakal dihancur kendel. Bakal diobrot. Karena gara sia. Mangga, Wijana. Gula bakal nurut, bakal taluk. Tapi wayahna, kudu elehkan si Bajul. Sabab lamun tek gitu. Kula bakal disiksa. Heuk. Si Bajul ku aing bakal dielehkeun. Cikra mantok. Mangan bae. Mameh mantok geus sia bebeja heula ka si Bajul. Geus moal rek kabantu kitu. Mangga. Mangga. Kitu ceuk eta urai naga bari leus leungit. Leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Ayeuna urang caturkeun deui di lembur Cipahing. Ki Bajul anu keur ngadagowe nganti hasil tina pagaweanana. Manehna teh asa kesel. Sabab bari teh taun Nagawiru nu jadi andalanna teh eueuh balik. Nah cenah can hasil mah kesud. Kamana ari si Nagawiru? Nah, tara tisa sari bet kabal kieu. Hal kitu keur beger. Kalahkan neangan bikang. Alah jadwal teh mun kitu teh aing bakal dilajokeun teh ku si orai naga. Keun si lamun balik bakal dipabuk tahuluna. Kitu ari teh cik eta Ki Bajul manehna teh kawas anu geremet wae. Kesel nunungguan. Dina kayaan kitu aya sora tanpa ketinggalan dasari teu ditujukeun ka dirina nu tayalian ti eta si orai Nagawiru teh. Bajul, aing bek balik ka sarakan. Moal rek ngabantu deui ka maneh. Sabab aing deleh ku si Wijana. Kitu ari teh cik eta orai naga.
puguhe atau ki baju teh mani bunjelik. Orang ajar teh si naga biru teh bet kalah kebalik ke nagarana. Ngandung harting bisa diungkulan ku si Wijana dah. Kekuatan di luar dugaan. Baingan lancik aing nepi ka kojor. Kayak kieu mah. Aing kudu make teluh gura raksa. Teluh ampuh mangrupakeun teluh pamungkas aing warisan ti Kijara kayak kieu mah. Rasakeun si Wijana. Kitu ari eta teh ciki baju manehna teh nangtukeun sikapna. Bikin langsung ngagunakeun teluh ampuhna teluh anu pamungkas. Nyata teluh gura raksa. Hasil diajar ka Kijara. Atuh geus kitu mah ki baju teh teu loba mikir maneh terus we ngarapal ajianana rek ngagunakeun teluh pamungkas anu disebut teluh gura raksa. Eta teluh teh boga kekuatan atau kehebatan anu nyerang musuh ku cara nyerang sukma eta musuhna. Nu diserang bakal karasa tunduh. Teu sadar lamun engke sukmana teh bakal dibawa dibawa ka mana we karep nu akhirna mah bakal sare salilana. Wah, rasakeun si Wijana. Sakedeung disia bakal hees. Moal hudang-hudang deuleu. Bakal kojor. Sidengkeun di tempat sejen, Wijana nukeun neruskeun leumbang we ngaradak ngareta tebat ngaralak heuhay. Kawas anu teu kuat nahan pituneuheun. Ah. Tunduh geuning. Lebih hade sare heula kaya kieu mah. Da ti tadi ge ngadagu serangan si Bajua. Tapi eueuh nyerang deui. Satarina mah aing hayang nyaho nepi ka mana kahebatan si Bajua teh tah. Keun mah bakal diserang ku aing. Tapi keun we lah. Sare heula geus teu kuat yeuh. Kitu ceuk Wijana manehna teh neangan tempat sare. Kabenaran aya cukut anu ngemplo hejo genah cina lamun sare diluhureun jukut. Goledag wae atuh harita teu mikir panjang eta Wijana teh sare dina luhureun jukut. Ker geus kadenge sare teh tibrana keur samalah mabet ngimpi sagala rupa. Dina eta impian Wijana teh bet aduh hareupan jeung saurang lalaki anu make baju sarwa hideung buukna geus carambang. Sorot panona teh ngempur hurung katingali irung narada bengkung. Puguhwe tuh bikin Wijana teh mana nanti kaget nah saha ceneta jelema teh pok atau tumanya. Ah dimana iya teh saha ari kisilah teh anu ditanya hari tate siri. Hahaha ngaran aing Bajul. Aya nasiah maneh kudu milu deuleu. Maneh bakal berok aing. Hayo, kencengan. Wijana harita teh aneh bet nurut we kana pangajak eta lalaki anu ngakukeun ngaran Ki Bajul. Mangga. Wijana nuturkeun Ki Bajul kawas dibawa ka salah sahiji tempat. Katingali di dinya teh arawas aya liang. Tapi liang guha atawa liang nahaon ieu mah mangrupakeun liang nurbakeun buleudan cahaya we anu warana teh hideung. Wayana sia kudu asup ka dieu tah. Asup, kajangan asup sia. Ceketa Ki Bajul. Bari nyurungkeun tak-tak Wijana anu disurungkeun teh teu puguh langsung lonjong. Plus asup kana eta liang. Karasa ku Wijana awakna sangalayang. Kawas muih we kabawa kasedot ku eta liang. Bari kadenge sora Ki Bajul anu nyengseurikeun. Rasakeun si Wijana. Sia mah bisa balik deui sia. Sukma maneh bakal cicing salilana didinya. Kitu ari teteh cik eta Ki Bajul. Tapi Wijana kawas anu teu sadar we manehna teh.
Langsung marina teh langwe teu inget naon-naon. Kitu impian Wijana teh. Tapi harita teh aneh. Wijana anu teu inget naon-naon, bet jeleg aya di hiji tempat. Eta teh mangrupakeun tempat anu asing pikeun Wijana mah. Eta tempat teh mangrupakeun guha. Tapi guha teh ya sarik-sik besi anu ngahalangan kana liang guha. Ah, di mana ieu teh aing teh? Tadi teh asup kana liang. Bari jeung teu inget naon-naon. Jeung aya soran jeung sirikeun aing segala rupa. Nah sahanya. Ah. Palang siang aing teh cilaka. Tapi harita teh mitra. Dina kayaan kitu eleuh waktosna seepnya. Cagala urang tuna jejar carita Wijana dugi ka dieu. Urang teraskeun dina siri anu salajengna tumbang salundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak. Thank you.